Bahrom. Rek nanya kaula naha anjeun boga amah hiji amalan anu dipandang alus ku agama. Gaduh cenah kuring teh. Terus cuma can carita kan gitu. Bukan dibere susu, bukan henteu eta mah. Ini mah dibere susu. Iya dileuteulah. Ayeuna mah moal ngalaku, moal naon era da geus jadi haji. Kita sadi aya minta mah lah moal lagi era. Keur mahal bu. Aya ngaraji we. Geus gancang carita sadayana. Aya ceuk Bahrom teh. Aya ceuk Bahrom Al-Majusi.